Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tebang damu dea dui mitra sareng simkuring mang beo. Mangga urang ngadonging di mitra. Urang teraskeun kumaha ieu jejer caritanya. Urang orah basa medar carita dina raraga ngamumule seni Sunda. Dongeng basa janti mang, mangga mitra. Wilujeng ngadangukeun. Rumah. Kacaturkeun di jalan duarana geus sareup deui ka padumukanna Ki Jumhur. Dukur lepus anu geus kawentar di eta lembur. Dese neangana teh. Harita Bah Darman jeung Jang Danu teh. Geus meh teh tepi ka imahna eta Ki Jumhur. Tuh Jang, jiga nama itu tuh imahna tuh. Teh tak cenah lebadinya ibejana mah cuk. Oh warga nu ngabejaan ka urang mah yeuh. Rada mencil mana teh. Cuk Bah Darman harita teh. Bari nuduhkeun ka lebah imah panggung anu rada mencil di. Dan nya di eta lembur. Mencil di imah-imah sejena. Buk atuh Jang Danu teh nembalan. Hehehe. Nya Bah, eta jiga nama. Hayu atuh urang sampeurkeun we Bah. Atuh ari geus kitu mah. Duana leumpang deui ngadeukeutan ka eta imah. Reg eureun. Satutasna tepi ka pakarangan imah. Terus duana teh uluk salam. Bari keket rokana panto. Sampurasun. Kadenge hari teteh Bah Darman uluk salam. Dari lati jero imah teh eueuh nu nembalan. Ngan teu musilah harita teh satutas rada lilang adagoan. Ah ya sora nini anu nembalan. Kowe atuh Bah Darman jeung Jang Danu teh kaget. Sabab anu dipiharep teh nyaeta Ki Jumhur. Tapi ieu mah kalah ka sora nini. Rampes. Bari kulutrak panto teh dibuka. Bre aya nini. Nini kawasna bae meureunan. Eta teh pamajikanana Ki Jumhur. Pok eta nini teh tumanya. Bade kasaha ujang. Cuk eta nini. Aloh punten nini. Nah ieu teh leres bumina Ki Jumhur kitu. Benar ujang. Nyarek naon datang ka dieu. Cuk eta nini rumah ngerupakeun pamajikanna Ki Jumhur. Kuring teh rek minta tulung. Geus minta tulung ka Ki Jumhur buku ge. Nyayap we ka jero ngan wayahna we tungguan heula nya. Sakudeung mah sabab si Aki teh keur kedatangan ku tamu ieu teh. Cocok dari we daguhan ditepasnya. Cuk nini Jumhur nitah. Bah Darman jeung Jang Danu pikeun asup ka jero imah. Pikeun saeulanan macicing di tepas. Nungguan Ki Jumhur anu keur nya keur ngaladangan aya semahna. Harita Ki Jumhur mah keur aya di kamar khususna. Ya keun we nilah. Kuring nungguan heula we di dieu. Nya sok Jang. Sok dari ukwe nya ke. Ini rekap awan heula sakudeung. Cok hinini bari ngoloyong ka pawon. Dekung silirang geus datang deui bari mawa cai-cai. Geus kitu mah eta dua semate disuguhan cai-cai heula. Tah, ye we. Cai-cai nya. Sok tungguan we heula di dieu. Nini mah rek ka pawon deui we ieu teh. Cok sinini Jumhur. Mahina mangoloyong deui ka pawon. Harita Bah Darman jeung Jang Danu ukur ting haruleng di tengah imah. Nungguan Ki Jumhur nu keur kadatangan ku semahna.
bisa kadenge harita teh ku Jang Darem, Jang Danu jeung Abah Darman. Di cerok kamar teh harita teh aya nu keur cacarita. Nu tajalian ti aki jumuhur ditujukeun ka tamuna. Hih, aya naon maksudnya ieu ka dieu teh? Pok gerak terus terang we ulah ding-ding kelir sindang jeung siloka daun teh. Cek sora aki jumuhur kadenge ku tiluarin kamar. Pok eta sora awewe teh nembalan kawas nabaya tamuna teh marubakeun awewe. Jadi kieu Abah. Abdi teh geus lila ngaranda-ngaranda yeuh. Da eta salaki teh ngadon nyeleweng sagala rupa. Kadon kapelet ku awewe anu sejen aki. Sok padahal kapan nya kurang kumaha abdi teh nyanya baheno nya mondok nya geulis. Tapi kalah kadinya nyeri abi teh. Ah nyeri hate pokona maki. Hayang eta we supaya urut salaki teh balik deui. Keun we kungsi nyeri oge. Ugu karunya kabarudak ari abdi mah. Suka mah kapan ngatinggalina asaku aneh. Kawas teu sadar we salaki teh ninggalkeun abdi. Cuk eta we we. Ngajelaskeun dan rupa masalahna ka eta aki jumhur. Aki jumhur teh meni unggut-unggutan atuh. Ngabandungan eta caritaan eta awe we. Gadisnya teh rondanya rangda maksud heukeun we ulah leutik hate ku aki bakal ditarekahan. Oh nya sabab salaki nyai teh ari tina paningali aki mah ditoropong aya dina kendalina ilmu pelet da eta we. Awewe teh, ketinggali mah yang ukur morotan ka salaki si Nyai. Kapanan harita teh keur juga lah nya usahana teh maju. Cuk agi jumhur kawas nu apa harita teh? Kana gayaan nu sabenerna. Tah bener aki memang bener pisan. Memang harita teh usaha salaki abdi teh keur meujeuhna maju. Ah, nya pantas atunya ari kitu mah aki moga awe atuh aki bisa narekahan. Cuk eta awewe. Sing yakin we nyi urang tarekahan. Heeh, geus we salaki si Nyai teh ganjang sadar. Ganjang balik deui. Heh nya ku aki urang sing lar pangaruh ilmu peletna nya. Pasti mun geus heeh. Geus disinglar mah geus eueuh dina pangaruh ilmu pelet. Tangtu bae salaki Nyai teh bakal sadar. Bakal mulang deui. Tah jadi kitu nyi. Nya abi percayakeun we atuh aki ka aki jumhur. Ah, ari aki mah ngan sakadar cukang lantaran we, gilis. Lantaran. Heuh, cukang lantaran. Mudah-mudahan we aya dina kareusana nu maha kawasa caeun teh. Ah, kumaha aki atuh abi mah nu penting mah kumaha we carana sok we kumaha aki masrahkeun aki. Cuk eta awe we. Jadi ayeuna mah tah geus we kieu. Kelas kideung dagoannya. Cuk aki jumhur harita teh. Bari kunyam-kunyam jajampean mapatkeun elmuna bari ditiupkeun kana gelas anu disian cai. Gelasna teh mangrupakeun gelas batok. Geus kitu mah eta gelas anu sejampean tadi asongkin ka eta awewe. Hihihi. Sok we ye wadahan cayina nyai. Langsung ke bawa ka ituhnya. Ka tempatna salaki. Jeung awewe anu anyar teh ya. Banjurkeun we ka pakarangan imahna mun bisa mah reupeun panto. Supaya pangaruh peletna teh bisa leungit. Tah kitu nyi. Oh, macul di jalan kan yuh. Cuk, eta aki jumhur. Oh, jadi kitu nya aki heku abi bangga di bantun. Nya nuhun we atu aki mugi awe salaki abi teh bisa balik deui. Heeh, sok we nya. Sakitu we ti aki mah. Cuk, sora eta awewe teh. Itu deui aki jumhur. Teh kungsi lila kaluar ti kamar khusus aki jumhur eta awewe teh. Pamitan ngaleos balik deui satutas beres mamasalah nama kadenge aya nama sora aki jumhur nta asup ka Bah Darman oke Gajang dan
Jeng di kawas nungis apa lin kana kadatangan anak. Itu dimaksud na etapah darman jeng jang dan buka dengi sor aki jumhur te anu ngageruan. Sok ajar rojang. Sok, ayo na manggis rengse ye. Cuk, eta sor aki jumhur. Di jero kamar khusus na. Buk atubah darman tenemalan bari ngeloyong asup ka jero kamar. Dituturkin ku jang dan. Bangga, bangga. Alah, hihi, sok aja roh sok. Cek aja jumhur. Punten weh, ya teh. Sejanga nyunkan bantosan weh, kaki yo. Cek wah darman hari tate. Hehehehe. Ya, sok dari uktah di dinyata. Gek atuh hari tabah darman jeng jang dan uktah dari terus aki jumhur teneruskin di cacarita. Hehehe. Ya, sakirana abah mampu mah. Baik teh teing ku abah kaki bakal dibantuan sate ya ieu teh ti mana arek menta tulung naon ka aki ceuk aki jumhur tu hanya ka bah darma itu deui jang dan jadi kieu itu aki kami teh ya maksud pikeun menta bantuan ka aki. Cek Bah Darman bari derek-dek wae nepikeun maksudna. Nu hayang dibantuan sangkan ngabebaskeun nu jadi anak na nyaeta Jang Bohim. Anu kiwari ditahan di alam jin. Eta tasta cukup nepikeun maksudna mah Bah Darman mungkas caritaanana. Jadi kitu geu we aki teh tiasa nulungan. Tiasa ngabebaskeun pun anak kitu anu aya dina ayeuna teh ditahan di alam jin. Gara-garana mah eta we ka waktu ngabuk ba kebon. Cek Bah Darman. Deuh teuing karunya teuingnya. Eta budak teh kadon dibawa ka alam jin sagala rupa. Aya-aya ku aya-aya bae we. Atuh bae ku aki rek satekah polah we dibantuan mugia bae diparengkeun. Eta budak teh bisa bebas deui mulang deuihnya. Tapi ngan lain perkara anu gampang teunteuh eta teh. Cuk aki jumuhur. Nyanggakeun we aki. Kumaha saena ai kuring mah percayakeun we ka salira taun teh anu langkung ahli. Cuk Bah Darman. Nya ngan aki mah sakadar cukang ngelantaran we atuh. Megiau bae dikersakeun bae taun teh ku Gusti kitu tah. Teh atunya urang impleng heula ieu ku aki. Cuk aki jumuhur harita teh manehna dungi diuksila bari beureumkeun panona saterusna mah kunyam-kunyam mepatkeun jampe-jampena hayang nyaho ngeunaan di mana dimana ngeunaan si Bohim nu an jadi anakna Bah Darma satu tasara delila nyah beuntah bari pok teh carita. Aih anak ujang teh teteh lah bener aya di karajaan jin geningan. Malahan anu jadi ratu na teh mun teu salah mah ratu Anji Wili. Malahan enya sapopoena teh keur digawekeun we di patamanan jeung di kaputren. Tapi kaayana mah kawas anu teu betah. Kawas anu betah maksud teh. Da eta we. Bangun anu tenang budak teh malahan eta ratu jin teh katingalina mah lain jin jahat jin ujang. Teboga niat jahat ukur ngajalankeun aturan we kitu tah manehna mah. Cuk aki jumhur ngajelaskeun kaayaan si Bohim nu kiwari aya di karajaan jin satutasna diimpleng ku aki jumhur. Pok atuh Bah Darman ditumanya deui. Paromana kiwari mah marah mai arik ngadenge kayaan si Bohim teu kuna naon mah. Nya syukur we atuh ari akitu mah ki. Manaha aki bisa mawa balik budak kuring kitu kira-kira ananya bisa diusahakeun. Ceuk Bah Darman harita teh. Manehna satekah polah menta meredih ka aki jumhur sangkan menjadi anakna teh si Bohim bisa dibebaskeun. Hehehe, perkara etama aki can bisa mastikan.
Sabab aki kudu datang ka heula ka kerajaan jin pikeun menta anak Ujang. Menta ka ratuna maksud teh tah kitu. Nya atuh kuring miharep aki bisa nulungan ka batur kuring we atuh Ki. Cok Jang Danu melu cacari tanu teh tadi ukur ngabandungan. Manehna geus sarua miharep aki jumhur bisa nya nulungan ka si Bohim, ngabebaskeun si Bohim ti alam jin. Nya ayeuna mah wayahna we dagoan we di luarnya. Sok aki rek nyobaan nyaba heula ka alam jin, wayahna kudu dilaluar heula ayeuna mah. Teun teh. Heun we aki sorangan nu aya di kamar khusus ieu mah aki. Cuk aki jumhur nitah Bah Darman jeung Jang Danu. Pikeun saheula anan mah nungguan wae cenah di luar. Aki jumhur rek metakeun elmu na sangkan bisa asup nyaba ka alam jin. Ya atuh ari geus kitu mah Bah Darman jeung Jang Danu teh kaluar heula. Ya kuring mah kaluar heula we jeung Jang Danu ieu teh ki. Geus kitu mah harita teh. Satutasna Bah Darman jeung Jang Danu aya di luar. Cepret harita pantong kamar teh dipeuneutkeun ku aki jumhur. Gek aki jumhur diuksila maneh manak leungeunna sidakep. Panona dipeureumkeun bari teu poho kunyam kunyam mapatkeun jampe pamakena. Tekung silat awak aki jumhur teh katingali tinggal leter. Anu satudusna sukma aki jumhur teh kaluar ngapelesat nyaba ka kerajaan jin anu diratuan ku Ratu Anjiwili. Kalayang kalayang sukma aki jumhur kiwari geus nembus alam gaib. Ulak ilik tahanap breh bae sidik geus masalah deui eta teh wewengkon kerajaan jin Ratu Anjiwili. Slek atuh aki jumhur teh turun. Iya geuning kerajaan jinna teh ku aing kudu diasupan. Cuk aki jumhur bari ngalengkahkeun sukuna muruk ka gerbang karaton. Breh wae kasampak aya hulu balang anu ting jarega. Eta hulu balang teh tepuguh wae atuh kaget ningali aya bangsa manusia nu mangrupa aki-aki teh. Puk eta hulu balang teh nu ngajaga gerbang karaton teh tumanya. Weh kuai weh usia sohasio kumawadi asukaya weh dari maksud cek eta hulu balang ditanya kitu taki jumhur mah tenang we bari pok menembalan. Ngaran kuring jumhur kuring bangsa manusia sia boga maksud rek nepungan Ratu Andika deule. Cek aki jumhur kuadean sia manusia oleh ayo maksud naon deule nepungan Ratu ngain segala rupa ya wah. Cuk eta hulu balang panonna mani molotot. Tapi harita aki jumhur manehna teu sieuneun. Kuring arek menta incul kula deuleu anu ngaran si Bohim anu ditahan ku Ratu Andika. Atuh ari ngadenge kitu teh puguh we eta hulu balang teh mani buncelik. Harita manehna teh meureun ngarasa kaget jeung ambek. Pok, hulu balang teh cacarita deui. Weh, sia. Duh, bisa itu bisa dulu. Ini kan weh hade mulang weh. Ha, sia. Mulang dulu weh. Brr. Ta manusia nungaran si Bohim teh. Mana keur nampa hukuman kualatan pagawean anu ngarusak imah rakyat sia weh. Brr. Kiwari teh keur nebus kasalahan anu sia dulu. Brr. Digawekeun di dia. Brr. Untung weh sia ti dipodaran oge euy. Brr. Jadi leuwih hade brr. Balik deui sia ka kaki peot. Brr. Cek eta hulu balang. Katingali hareut ti popolotot bibirna mani nyingsat-nyingsat bae bari kekeleberan. Bibir anu kadawil gede teh. Ku aku ti taki jumhur pikeun ninggalkeun eta patempatan. Teu bisa atuh teu bisa euy. Lamun Andika ngahalangan dewek bakal maksa aksup kajar Rusia. Aki mah bakal asup we sia kajar. Cek aki jumhur harita teh. Puk harita hulu balang anu batur hulu balang anu sejena. Ai ai. Kitu carana mah kudu diusir sia.
ku aing. Cek lu balang lu hiji deui manehna mah teu loba omong. Langsung harita manehna mah narajang ka aki cumbur, cerelat cirimna teh ngacerelat bari nyorotoskeun tumbakna. Maksudna mah rek nyorotos kana beuteung aki cumbur. Tapi ngan sakilat aki cumbur cingkrak ka kikir bari newak gagang tumbak kep beunang dicekel. Terus eta leungeunna teh ditongtak. Duruguk atu eta hurubalang teh ngoloyong ka hareupeun aki cumbur ka bawah ku tanaga aki cumbur anu kacida rosana ker. Satu tas nan nyoloyong macebrod wae beuteung na teh beunang dijejek satarik da ku dampas ku aki cumbur. Nu nyayang kana beuteung eta hurubalang katingali hurubalang teh meyeugeung tumbakna geuleupas tina cekelan macleng nya satu tas na dicebrod mah kurupung eta hurubalang teh teu menge deui. Aduh, alak. Bujurna nepi ka dutut hitut. Puguh we atu ningali kitu mah. Baturna ningali. Baturanna geus rubuh. Ukur sagaprakan gancang eta hulu balang nu hiji deui teh narajang. Manehna mah mawa pedang arek ditarokeun kana sira aki jumhur. Tapi aki jumhur teu cileureun sakilat dua dampal leungeunna nyapit eta pedang. Atu pedang teh beunang dicapit ku dua dampal leungeun aki jumhur. Teu labas narok kana babatok aki jumhur. Puguh we eta hulu balang teh kaget manehna karepna mah arek narik menyeng deui pedang. Tapi orok kaya capitan dua dampal leungeun aki jumhur teh tetela pakeuh pisan kawas segep bae. Eta hulu balang teh mani adu regeng. Lemaskeun sia-sia pedang aing. Bakat ting harita kunaker tanagana. Eta huru balang teh nepikeun ka dutut hitut sagala rupa, malahan kawasna bae kaluar jeung bukur-bukurna. Da eta we manika ambeu mabek pisan. Aki jumhur ge mani nyengir, atuh aki jumhur teh pok cacarita. Dasar prajurit cin gelos ya. Kadon maju cengising sia, paingan bau deuleu. Hakan seyeuh. Harita aki jumhur teh metakeun di sukuna. Kiwari mah suku aki jumhur teh nyayang deui bae kana beuteung eta hulu balang. Hiuk jebrot. Anjir. Cuk eta hulu balang harita dari ngudupung. Hehehe, bongan sih ngadon kehalangan kang aing jeung ngageuleuh sih ngadon mejus jeung ngising deuleu. Mamam tah sia ye peureup ye. Hiuk jebrot jebrot harita jalabet wae hurup. Puhu ceuli eta hulu balang teh di peupeuh ku leungeun aki jomhur. Atuh puguh we eta hulu balang teh teu manggap mulia. Ngacongkeng kapiuhan teu inget di bumi alam. Atuh ari geus sidik kitu mah eta hulu balang rubuh. Aki jumhur mah manehna maksa asup ka jero karaton. Eleuh mitra waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag heula urang tuna jejer carita. Duh ka dieu nya urang teraskeun dina seri anu salajengna. Atuh mangandunkeun dina sadaya perhatosanana. Hapuntenna tina sagala kakiranganna. Mugi bae sok sanes dongeng basajan seueur kirangna seueur lepatna. Mugi sing janten hiburan bae kanggo baraya di mana wae ayana. Atuh sim kuring anuhunkeun kana parantos ngadua rojongnya like comment subscribe. Tapi semanca oge kesempatan embang dina anggoning teraskeun ieu jajar carios. Atuh mang hapunten ka sadayana. Mang pamit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.